Akhirnya si Oleh dikeluarkan oke aduh unggal main eleh wae lah ieu mah RSX menang geus dikeluarkan masih Oleh aduh siap lah menang geura MU sedikit Liverpool duh ieu pasti menang udah pemplatina anyar yes abi atoh Phillips on the floor got it away. Fred tries an audacious chip. baik si Fred ngacip sakas Alisson kacip ku si Fred yes abi atoh 4-0 MU menang pasti Tsunami Tropi ieu mah aduh jeung patih anyar hebat deh geus ieu mah mantap pokona mah MU menang enak jeung patih anyar aduh itu sabar yang nyata ke barudak MU menang Tuhan, atuh eta mah seueun sorangan kalau laul urang mah euy. Nya. Boa kasambet si Subhan. Wah, iya bakal laur euy. Sok adik ayo masuk ya. Ayo berita anyar. Got. Berita naon gitu, Pan? Alah mau tanpa surang kawan eta fans MU. Pan penting ku senyum MU geureui. nah pada katanya oman sore penting MU ngebantai Liverpool 4-0 jeung deui MU buka puasa sanggeus 5 tahun puasa gelar Alah, seukur piala ciki ge maneh atuh teuing maneh ban. nu penting MU ngebantai Liverpool 4-0 mah jeung deui buka puasa gelar Lah, kan eta mangan saukur pertandingan persahabatan. Maklum eleh ge da ngelehan. nah nu ngaranna ge MU lawan Liverpool pasti panas Iya, Ban. Jeung deui Liverpool mah mainna teh make skuad lapis katilu. Jadi maklum eleh ge. pemain lapis tilu kumaha kan kiperna ge si Alisson coba cuma baca dipaenkeun Bener oke sih. Maknya pemain lapis tilu kiperna si Alisson. ditambah deui si Nunes dipaenkeun dan kumaha dari Liverpool Lah, emang eta mah Liverpool na eraeun. Jadi we si Nunes jeung si M Salahna dipaenkeun. Tapan Liverpool teh ku MU sapele ayeuna mah da teu apal pelatihna ge anyar da asup bisa asup era baru Iya, Ban. MU mah parigina ge ari bagian pramusim serius tak ari bagian keur di liga eta mainan ngalawa kaos OPJ. Bener tak keur pramusim mah serius tapi keur liga ngalawa. tak ada pobengke pasti MU bakal Tsunami Tropi aing mah MU geus dibantai di 4-0 ku Brand nah cek ngedot tengah lawa ke asup kudu asup PJ tapi lah aing tetep optimis bae awal musim ada awal musim masuk ge biasana ge aman pokoknya aja lah di kahadat pasti maju yang awal musim pula jadi ngeprank ya Jika buat si Subhana langsana kerai siga anu saradis kitu. Tidak eleh ku Brentford 4-0. Heuh. Delapan saya lagi eta mah budak ke anu kakak promosi. tukeun WG wa ngaranna ge dina permainan pasti aya menangna tapi depokeun sugan mereka harap nama HD deh pasti HD pokoknya MU menang ke mah lah pokoknya mah guys pokoknya mah MU mah ke mah menang aing mah Alah, kamari mah ngomong wae. Cenah MU bakalan menang tapi kanyataanna eleh. Cenah erek Tsunami Tropi tapi hanteu. Teu eta mah lain kaos Tsunami Tropi, eta mah kalage Tsunami Cimata. tah jaga oman maneh teh dempokeun engke mah pasti maju pokoknya mah urang selagi fans MU pokoknya mah moal ngaranna ngabela nu sejen ngefans ka nu sejen pokoknya MU urang mah nepikeun ka titik darah penghabisan tetap MU. Aduh Subhan ya, ku urang geus dibajaan ti kamari ge.
MU mah geus lain klub bola deui. Terus klub naon? Klub sirkus. Muarane we pokona mah MU engke nama pasti juara liga pokona mah. Aduh, MU malah Manchester City pasti menang ieu mah, yakin. Nah ge soalna ayeuna pelatihna geus ganti di wae, pasti menang anu ayeuna mah. Moal elehi, moal ayeuna menang-menang lah pokona mah. Nasi aku naon kita tadi ada trungsing. Pan yeuh. Sore teh MU teh eleh. Murenan aing atuh ayeuna beuki dari we ku budak. Kamari aing dari we hayu. Kumaha di ayeuna murenan eleh. Udah sia masalah ngabela nu kitu, ngabela mah aing nu kece. Atuh dawa sia malin pemain bola na kumaha. Atukeun bae. Turutan aing. Yo, wa aing ngabela MU so teh. Hiji teh namana alus, jaba. Aing mah tetep ngabela MU wae. Tapi kan kaisukan ge. Yo, tuh baru dak daratang. Aduh, apes aing ieu mah. Fans MU, kumaha kabarna? Penting panit geus dibantai ku Man City 8-2. City mah juara. MU nama tuh MU. Hayo we deh cek anu urang Acan wa musim ayeuna meureun heueuh elehnya musim ayeuna mah. Pasti kita harapna pasti menang geura. Lah mustahil. Naon atuh aya naon asal riweuh wae geuning. Umupan ieu susuhan keur diarek ke bardak, beda MU na eleh. Yo, sia hirup ulah sok loba tingecan batur sete. Sia. Sia di Subhan. Aing mung diece ulah sok aing jadi fans MU matakna. Aing juga sia datang teh ngabela aing kali lu ngece aing sama. Ya, karena naon garaneng wae. Urang keur salat tuh jeung warga. Garaneng wae. Sing era tuh ku warga. Nyaho grayu mal di kamari bardak ngecewa susuhan. Datang-datang si Arif, ai sugan teh ngabela, pilu ngece deui si Arif. Yo wa, yo, sudah MU mah eceun, mana teh barudak. Astagfirullahaladzim. Oh Allah the Almighty. Allahu Allah. Oh rari wae, tadi ngarece wae. Ya, aya papatah ti kulat baheula. Si Paujan meuli calana, meulina ka Pelangkaraya. Jadi jalma ulah sok ngahina, sing akur ami loba baraya. Sok ngaraneh meta ngahampura kasih Subhan. Tai ucing, tai kuda, parusing atuh da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari kelompok kami. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.